Sastra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberahman. Mangjaya sapara kanca bade neras. Adongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ya dongeng karangan Watatang ayeuna teh nincak bagian ka-5. Urang teras kendei lalampahan Inon de para wargi sadaya kumaha terasna Inonnya deh iya. Sabada tepang sereng nyimimi tea mangga urang teras kend sereng ayak kajantaran nu aneh-aneh ayu nama di bumina sok ayak kumelenang Beurit Bodas nu badag cukup badag segede marmut mangga urang teras kend ayu marmut jeung kelenci bedanya ben tentu para wargi urang kota mau terang mana marmut mana kelenci ke aduh gitu. Benten marmut sareng kelenci mah benten pisan. Kelenci langkung ageung ti bacan marmut kitu. Mangga urang terus somoli aya kelenci naon cenah bibit unggul, badag pisan. Badag geus sugan eta kelenci badag. Ai kelenci mah ceulina panjang gitu nya. Panjang teh ai marmut mah ceulina ponok, ponok ceulina. Tah sabade sami sareng beurit teh marmut mah bet. Tapi badag mangga urang terus. Harita Inon tuluy ngagerendeng jero hatena. Tah kumaha nya lamun aing rek ngado nyirurukeula di nyimimi. Meunang 2-3 poe malah. Sugan we nyimimi mere pakasawan ka aing atawa mere pimodaleun keur dagang. Ieu mah rek nginjeum lain rek menta. Di mana aing aya kamajuan kana dagang kakara dipulangkeun deui ka manehna. Kitu dina gerentes hate Inon anu kadua kali. Geur kitu ujug-ujug torojo Beurit Bodas nyampeurkeun bari caraca ciri-cit. Puguh sakadapan mah Inon ngalenyap mireungeuh deui Beurit Bodas bari teu ka nyahoan torojona. Ay, eta Beurit Bodas aya di dieu geuning. Da tiba heula oge di dieu mah Beurit Bodas mangian sote kamari we waktu aing. Mamih panggih jeung Nyimimi. Atuh tadi basa aing rek nyusulan Nyi Sarti jeung Barudak. Tapi ayeuna aya di dieu. Ih, ka ditu sia aing gila ya aing mah. Jeung cing ngegel sia ka aing. Sok kada nyingka ka ditu bisi ngindung aing nyahoan. Tada teuing indung aing ngajeritna mangkaning sok dilaeun leuleu beurit teh. Inon ngejatkeun suku sieun digegel ku Beurit Bodas. Harita Beurit Bodas disada ciciricitan. Tuluy norolong ka kolong babalean. Ku Inon ditempo ka kolong babalean tapi sakiceu. Beurit Bodas geus eueuh. Disebutkeun moncor da eueuh liang eueuh naon. Palupuh jeung bilik sakitu rekep. Atu Inon ngarasa heran ku perkara beurit ujug-ujug ngiles. Ku ngarasa anehna satiap Inon nyebut-nyebut ngaran Nyimimi sok manggihan bae Beurit Bodas. Tapi ari henteu nyebut-nyebut ngaran Nyimimi mah masing di mana-mana oge tara manggih Beurit Bodas. Ku dasar eta timul pikiran Inon hayang nanyakeun ka Nyimimi. Bisi eta Beurit Bodas teh ingon-ingon maneh. Tapi maesah mah indungna teu dibejaan. Yen aya Beurit Bodas di imah sabab gilaeuna keur ku beurit. Padahal sanajan Inon teu cacarita oge ka maesah. Maesah mah geus manggihan Beurit Bodas. Tapi kakajengan jajeritan sagala kalawan tatanggana daratan. Ngan maesah teu bebeja ka Inon duka pohon duka teu niat nyaritakeun. Inon geura dahar anguran metu mah geus boga deungeun sangu pangirim ti Nyi Iti. Cek maesah nitah dahar bari ngelol tina lawang. Dahara rese Inon ngoloyong ka jero. Kalawan dahar di dapur bari nying hareupan hawu. Samalah teu disamakan-samakan acan.
Geus aya tilu poe Nyi Sarti jeung anakna teu balik-balik. Kitu deui Inon salakina. Neang deui henteu ongkohan Inon keur ngoredan Jukut. Jeung nyacaran eurih nu geus ngajejembrung di kebon. Geus lalenang Jukut jeung eurih anu meunang nyacaran mah terus didurukan sisi kebon. Ku ayeuna mah Inon meni suhud ngurus kebon jeung sawah. Teu kungsi di jurung atawa dititah deui ku indungna estuni hideung pisan. Ari katamata mah geus dua poe aya hujan. Atuh nu barobah pakaya pada sibuk ngurus pakayana sewang-sewangan. Isukna kebon geus beres dipacul kitu deui sawah tilu kotak geus dianglir. Dibantuan ku tatangana tiluan. Rai poe katingalina teh pepelakan anu Inon jeung baturna. Mani ngaremploh hejo ceuk palikirna masing-masing pasti. Makaya ayeuna mah bakal kajadian bakal kaalahasil. Mincak ka waktu gede pare pasosore kira-kira bada asar. Inon ulin rek neang cai bisi kotakan sawah na kasaatan. Tapi berkah kotakan sawah nu Inon teu kakurangan ku cai. Gog Inon cingogo hanapeun tangkal hiris. Bari nyerangkeun pasawahan. Anu waraas neuleuna. Hate Inon ngarasa bungah ningali dumeh ningali subur. Samalah pare nu mitohana mah katingali geus celetuk. Sabab geus pangheulana. Waktu Inon para mitra sadaya keur ngajejentul pucenghis katingali mitohana tayalian Mang Atma keur ngurilingan sawah gotok kotakan sakapeung kapeungeun regeureun tuluy alak ilih ka sisi kagigir bari nyenyekeul dahan selong segede-gede pigilang leungeun si horeng keur ningalian beuri geus kitu ret Mang Atma ngareret ka beuleuh kulon terus leumpang deui sigarek nyampeurkeun ka Inon. Beuki lila beuki deukeut kuniang Inon nangtung boga timuru goreng. Palang siang mitohana rek nyiksa dumeh mamawahadaan selong. Sanggeus deukeut pok Inon ku Inon ditanya leuleuy tapi bari takitak. Rek ka mana bah? Pokna bari neuteup kana beung. Oh, das nempo pare. Geus digangsing ku walak beurit kabeneran sawah dewek mah geus celetu euy. Ari nu maneh kumaha Inon? Kakara gede pare nu kuring mah sabab nyawahna ge paan ka panerian kuring mah temal Inon sajelasna. Nu ieu sawah lain deui Inon, Mang Atma nunjuk. Nya tilu kotak segede-gede gambir we jeung itu dilebah ka sakotak. Panyana dewek mah geus celetu atawa geus rampak. Kakara gede pare mah iraha ka alana atuh. Jeung kitu geuning euy pare teh pare ilaing mah manis ganu mereket tetet. Palang siang lapur pakaya ilaing mah Inon. Tuh tingali pare nu dewek manis temu hideung. Dapurana geus segede-gede pingping jalin bobohongan. Atuh tangtungan pare, ye. Samar ka Allah komo bari diganggu ku hamama tuh. Cek Mang Atma setengah ngajejele. Kana pare nu Inon, hanya kumabehna wae atuh bah kajadian syukur atuh. Teu kajadian keun bae kumantung kana milih kuring wae mah. Temal Inon ukur sakitu sedeng hate mah ngarasa panas. Ku omongan nu jadi mito. Oh, kitu we ari teu ngupahan diri sorangan mah. Rek saha nu bari ngupahan bari naoge? Cek Mang Atma daria bari tuluy ngaleos ka sawah. Nyaan eta batur abong kana aya paribasa bibir teu diwengkul eta teu tulangan. Ngomong janji pelendung we. Asal ngeunah keur diri sorangan we paduli batu. Pare aing direken jelema anu cacingeun nyebutkeun merek ketetet sagala. Nah dikira aing rek muyang kitu kanu kitu patut lamun pakaya aing usum ayeuna teu kajadian deui. Sarebu kali aing teu ngalebok oge, keheulaanan aing kudu ngadepaan lincar, kudu menta kanu kitu patut mah. Nyaan kawas nu panas otakna we wolak mitoha. Lamun aing teras boga turunan heuh teu boga anak, dah sigana. Ditarok bener-bener tah babatok teh jadi mitoha teh. Mani asa kabina-bina teuing ngabongkeunna diri aing. Eueuh kagableg. Tob kadinya ganyang beurit pare si Atma tah. Heuh ganyang tah beurit tah. Pare si Atma asing bersih kadinya lah. Keun sanajan kaula ka gangsing oge teu naon-naon. Kaula mah geus tuman sangsara kaula manaha? Inon gegerendengan sorangan nyeba-nyebakeun sawah mitoha ka beuli. Bari neuteup ka Mang Atma mitohana nu geus lapat-lapat. Delila Inon balik bari mangul pacu leungeun sabeulah ngajingjing teko. Digantelan ku cangkir sengleuti. Leuleut dua poe ti harita pare Mang Atma nu geus celetu teh mani beus buras kabeh. Diruksa ku beuri. Harita kanyahoan ku anakna nu lalaki adina Nyi Sarti katelah unen. Manehna tas ngarit ningali pare nu jadi bapa ruksak teh gentak bali. Meni teu sirikna tiba baranti. Datang kaburuan imah gero-gero unen ngagegero Mang Atma bapana nu keur ngopi di dapur. Wah, wah, abah,
bokna menimatak ngahariwangkeun atuh. Malas Nyi Sarti jelancikna kuat tibuburanyat keur marene budak anu bungsu. Aya naon net beni matak ngahariwangkeun maneh mah? Aya naon? Aduh, itu ceuk. Itu ari Abah ka mana, ceuk? Keur ngopi Abah tuh di dapur ari kitu aya naon atuh? Nyi Sarti ngarasa kaget. Ningali polah nu jadi adi bari teu nemalan malah ka jero ngagegero Mang Agung. Bah, bah, Abah. Aya naon unen? Gegerewekan we kaos nu jauh sia mah. Aduh, cilaka bah, cilaka. Nyaan cilaka gede bah, cilaka. Cek unen can nyeritakeun perkara pare nu ruksak beurit. Ye, ari maneh can carita teh cilaka teh cilaka naon unen? Mau caritakeun atuh naon cilaka naon? Aduh. Budak teh kusok ngadeuleuwas wae aya naon atuh unen? Cek Bimur kakara milu nanya. Cilaka, cilaka gede ieu mah bah, mah. Itu pare ruksak kabeh. Hah? Pang denge pare ruksak kabeh? Nya, bah, aduh, eta mah ruksak kabeh. Ruksak kunaon eh diranya ku muning? Pok bejakeun muning gableg saha nu ngaruksak kana pare dewek? Buru-buru bejakeun di karek nu gablegna ku aing. Bejakeun muning saha? Mang Atma ujug-ujug nafsu we bari boga sangkaan pare naruksak diranya ku muning. Lain diranya ku muning, pasti ku babangok beurit bah. Tinggalin aku kuring mah sigat tapak nunggalan atuh. Aduh. Eta babengok beurit meni asa kabina-bina teuing cenah. Cing namna urang ka sawah jeung aing. Bari mah panengeuh sakalian sugan manggih babengok beuritna. Atma ngorejat nangtung bari ngarawel bedo. Reketak tali sarangka ditalikeun kana cangkeng. Ari uned harita mawa pakarang tuluy arinit ka sawah. Barang tepi ka sawah nyawe pare anu Mang Atma opat kotak meni galede. Bea kabeh di punggelan kubeuri. Atu puguh nafsuna lain dikira harita Atma saralak sirili. Barinya nyekel bedog kitu di uned anakna nyacaran rungkun-rungkun neangan beuri. Parang harita aya beurit kaluar tina rungkun segede indung suku. Telo banu dipikir deingan sea keplas beurit dikadeku Atma. Atu beurit disada cicitan. Plak, plak, plak. Atma ngahanca beurit teu sirikna dicacag nepi ka huduna ngagelenceng. Sia rasakeun sia. Atma meni bangun gemes naker. Sakitu geurit geus paeh ge ih. Tuluy dihanca keur kitu uned anakna ngagegero ti lebah. Apa? Ye beunang hiji ye ku uned ye. Buru-buru ka dia bising lucat. Jadi tincak kuduna ku uned. Buru-buru bising ngegel ka uned. Oh, na gegerewekan. Sirilik bah Atma nyampeurkeun anabre nyawe. Anakna keur nincak kulu beurit anu gede batanu tadi. Gegelanan tong akan dikejatkeun sukuna bising lebas. Ulah dikadek mah bising nyalahan kana suku uing. Cek uned sieuneun ka kadek suku. Moal dikadek ieu mah. Urang talian buntutna kelanan. Urang ngalahan heula ieu tali rapia tina rerenteng. Cek Amang Atma ngeureut tali rapia anu kira-kira sadeupa. Reketak beuheung beurit di talian pageuhna. Geus kitu mah kakara uned ngangkat sukuna harita beurit digigiwing ku Mang Atma. Teug sia dipangang sia ku aing mah deuleuh. Bongan sia ngaruksak raja kaya aing. Dekitu ku aing direrab ku seuneu sia. Buru-buru ayo net ngadurukan kadinya. Urang ganggang wawalak si wanyong teh. Atma harita. Nitah ngadurukan ka anakna kalawan teu hararese harita. Uned ngagunukeun bangsa runtah-runtah mulungan ti sisi kebon. Geus loba sut disunut meni ngabebela. Sedang beurit anu keur digigiwing di talian beuheungna teh diantelekeun kana seuneu nu mucuk. Puguh we para mitra beurit meni gugurubung. Ngasoheula, ngasoheula, ngaso. Thank you.
kumaha nu kauninga para mitra kaum dangu? Berit nu keur digigiwing di talian beuheungna tadi antelkeun kana seuneu nu mucuk. Atuh puguh we berit gugurubugan buntut jeung awakna sapotong geus bolegen. Pek rasakeun sia. Bungan sia ngaruksak deuleu. Kaya aing geus dua usum beak ku sia. Atmangocomang sorangan geus kitu terus berit diasupkeun kana seuneu durukan nepi ka gehengna. Harita Atma jeung Uned anakna neangan diberit karungkun-rungkun. Dikersakeun Atma jeung anakna geus meunang berit aya kana lima sikina. Kabeh dipaehan di dinya keneh nu dipek-prek kuluna nu disapatkeun beuheungna. Malah nu dipanggang sagala kuregang haur. Geus kitu mah Atma jeung anakna baralik deui ka ieu. Kumaha abah parete ruksakeun ku beurit? Ceuk Nyi Sarti nanyakeun di tepang. Lain ruksak deui beak pisan. Dipunggal ku welek si monyong. Teu panasaran sapapa abah meunang genep beurit kabehna di podaran we di dinya keneh. Samalah lain nu diduruk. Lain dicacag malah dipanggang kuregang haur. Nya jahatna si babengok beurit. Lamun nyaho sayangna mah diduruk jeung sayang-sayangna ku abah teh nya. Temal Atma bari unggah terus kebat ka jero nyimpen bedog ka dapur. Ari Uned harita meni aliwoh nyarita alewoh ka tatanggana. Ngabejakeun bapana tas maehan beurit aya kana genep sikina. Atuh tatangga jadi gujrud nyaritakeun sawah Atma parena bae aku beurit. Samalah ayeuna mah kacida ruksak. Bare opat kotak anu sakitu kotakan galede kabeh-kabeh bae aku beurit. Usum nu tukang mah saleuheung, aya nu kaala keneh tapi ayeuna kakara celetu. Oge geus peak teu nyesa satangkal-tangkal acan. Nu pantes mah Atma rek amuk-amukan oge. Beja eta nyebar kaunga pilemuran samalah Inon ge. Nu kakara balik ti sawah ngadengeun beja ti tatanggana. Yen sawah nu Mang Atma parena bae aku beurit, kitu di perkara Atma maehan beurit genep siki ge aya bejana. Mak geus ngadengeun beja acan ti batur, cek Inon nanyakeun ka Maesa. Indungna nu keur ngapleuk nyepah di tepas. Ada ge beja naon Inon? Maesa ngareret. Itu Mang Oli, ieu nyaritakeun perkara pare nu bapana si Sarti beak kabeh cenah ku beurit. Mangkaning tadi katingali ku kuring parena teh keur celetu. Tapi cenah bapana si Sarti meunang genep beurit harita teh dicacagan. Malah nu dipanggang jeung diduruk sagala. Lain ku kitu aya luasan eta bapa si Sarti. Disangka telengas eta batur kawas lain geus kolot teh. Diganggu komo pasti ngaruksak we kana sawah batur. Rek ting kakarang ada inge ayeuna ti maneh sabab bapana si Sarti parena bae aku beurit. Keun bae maneh mah tong kabawakeun nganiaya beurit Inon, bising leuwih ngaruksak. Urang mah kumaha milik we, aya milik wae cenah atuh syukur. Meureunan urang teh kaala eubeuh milik wae teu nanaon. Di mana bae rejeki mah sanajan nyawa teu kajadian ge teu burung mangidahar apan? Cek Maesa. Nyaritaan Inon dicarek ulah ngaganggu beurit. Da memang nya lamun diganggu sok leuwih ngaruksak. Moal kuring mama mereka niaya sato sabab sato ge sarua hayangan hirup atuh. Kitu we da sato ge hayangan hirup sarua jeung makhluk keneh pangeran. Cenah eta batur laluas kitu keun bae batur mah tong nurutan batur barina oge. Temal Maesah teu kapapanjangan jerut turun rek katampian bari mawa kele dua siki keur wadah cai. Ari Inon harita ka jero nutupkeun tidak di dapur sabab geus reureupan magrib. Pada magrib harita Atma kaungahan ku opat urang lalaki tatanggana nanyakeun perkara sawah ruksaku beurit. Saurang lalaki tengah tubuh katelah mangkalman nyarita setengah ngawawadian ka Atma tapi nu dicaritaan makalah wah bari Suraseuri. Ya mangkalman kuring mah tong boroning aya beurit di sawah sanajan beurit ti mah ge beunang mah di podaran itu mah. Ulah soten malah satu nu teu ngaruksa kali satu nu ngabahayakeun mah. Eueuh salahna di parahan ge. Kuring jelema ge nu jahat mah sok disariksa samodel bangsat di mana geus meunang nyiksa. Terus diserenkeun kana wajib. Kalawan tuluy dibui. Ieu geus satu samodel cucung ikbeurit wajib dibasmi ku sararea. Bisa aya nu meunang beurit, oh beurit ti imah, boh beurit ti sawah. Sakira teu luas maehna mah serenkeun ka kuring. Yen perkadaya ku kuring mah lah. Tadi ge kuring jeung si Uned meunang genep siki meni asa puas. Nu dicacag, nu dipanggang, nu dipek-pek huluna. Malah nu diduruk sagala ku kuring mah. Tanyakeun ka si Uned bisi majarkeun kuring ngabohong. Cek Mang Atma. Asareueus dumeh wani maehan beurit.
Atu jalmanu opatan silih raret jeng baturna celengkeng saurang lalaki ngora keneh cumarita nuka telah nate oleh. Mengat mak, ampura kuringnya rek milu jabung tu malapung ye. Lain kuring ngaluhuran atawa cek paribasa ngalungan uyah ka laut ngawarah ngojai kemari. Lamun bisa mah entong kumawani maehan beuri teh. Lain aya paribasa kuring naon teh nog mapataan hayam lain. Kumaha oleh Bang Denge ulah kumawani maehan beuri? Mangat maneuteup kana beungeut oleh. Nya ti saserat ayeuna mah geus we nu geus mah. Naon sababna si laing make nyarek ulah maehan beuri sagala? Nah teu karasa ku diri laing pare ilaing geus leudis diruksah ku walak beuri si monyong. Nah si laing teu karasa lebar makaya meunang patukal patekil dibelaan anjuk ngahutang. Digawe dedegeran teu sirikna bijil kesang lemut kesang mah. Ye naon teh? Kesang badag kesang lemut. Kesang tina mata-mata cek paribasa. Si laing mah kawas nu lieur lalampahan teh oleh. Cing aya dewek rek tumanya ka ilaing. Eta naon pang na si laing make nyarek ulah maehan beuri? Na si laing ngalasa lebar ku beuri. Na beuri teh ingwan si laing atawa kumaha? Cek Mang Atma siga nu keur. Ih, lain kuring ngalasa lebar ku beuri atawa beuri ingan kuring. Da bari lain kuring teu ngarasa lebar ku pakaya, buhuh lebarna mana taku kalawan karasa karipuhan ngagara pakaya. Nganyarek Mang Atma ulah maehan deui beuri teh bisi lain sabeurit-beuritna. Kahiji kitu atuh kaduana pan urang teh nya. Bisi leuwih ti kitu engke beuritna ngaruksak kana pepelakan urang. Kekekekeranan. Sakali deui dewek nanya ka ilai, bieu si lain nyebutkeun bisi beurit nu lain sabeurit-beuritna. Naon maksud si lain tuh? Naon artina si lain ngomong kitu? Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Harita Mang Atma heran ngadenge katerangan oleh. Atuku oleh dijawab, nu hartina mah bising siluman. Temal oleh atu barakatak Mang Atma sering ngabarakata. Oleh, oleh hari ilai. Nih aku beleguk-beleguk teing hirup teh. Makanya aturan berit siluman segala, ya oleh. Dewek ngesakil kakolotan anak cohak nama tingong kuak nepi kangung kue. Dikikirik nepi kajadi anjing asaka karang adenge ayah berit siluman. Saumur dumelah dewek can ngadenge can manggihan siluman beurit. Siga kumaha siluman beurit ha? Silaing geus neuleu geus manggihan beurit siluman atawa siluman beurit. Lamun silaing geus manggihan aya beurit siluman, siga kumaha rupana? Jeung sagede kumaha deui? Sarua jeung doma atawa sarua jeung gedena samodel kebo? Ari manggihan atawa ningali mah da kuring ge acan mah. Jadi tungtungna mah hayang seuri dewek teh oleh. Atuh sarua we jeung bohong ari kitu mah ukur bisa nyangka wungkul. Bari teu nyaho kana rupa-rupana nu disebut beuri siluman.
Meta we ningali loba beurit lainna 10 leuwih 10 hiji, 10 2, malah aya ratusna rebu kadangkala. Nyaos sotenan beurit aya ratusna re ieu. Waktu ti heula kuring balik tas ngalongok nu jadi inung gering, ngadenge sora meni saheng atuh barang di baterean ku kuring. Goreng beurit teh meni ngasrek atuh. Oh, duh mae ku loba we sebut beurit siluman teh beurinya. Ai panyana dewek ngabeurit siluman teh tanukan bari gede segede doma. Ya oleh tong boroning diri silaing wani nyarek ka dewek ulah rek maehan deui beurit. Sanajan dewek dicarek ku pangkat naon-naon ge atawa dicarek ku raja jimul ceuk paribasana. Moal beunang dicarek dewek mah moal. Batan daek kudu ngagugu ka malah ditongengan ku dewek mah. Paduli beurit di sawah, paduli beurit di leuweung geladegan. Paduli ting beurit teh sok aya di imah satiap ngaran beurit ku dewek dibasmi kabeh. Musuh dedeh. Moal mikirkeun beurit siluman, beurit juri. Di mana benang dirinya ku dewek dicacag deui. Cek Mang Atma nyarita kaliasan si Ganuburao. Dewek mah oleh tong boroding beurit kasebut sato. Bari sok ngaruksa kana papalakan aya bangsana. Aya bangsat beurang ge ku dewek. Memeh diserenkeun ka wajib dikadek heula ku dewek mah. Pek tanyakeun da ka urang dieu kabeh ge. San wani ngadek bangsat. Oh, nah memang nya. Ku batur salemur mah geus kanyahoan, Mang Atma teh tukang telat. Nah, eta mah kumamang we atulah. Rek teuih maehan bae beurit naon-naon, rek eureun teu naon-naon. Ngan kuring mah sakadar mere panangan. Lain mah patahan atawa ngiringan tapi mere panangan perkara rek diguguhkeun mah kumadinya. Cek oleh ukur sakitu terus pamitan bari ongkohan harita geus peuting. Teu lila tatangan anu tiluan geus jerat jerut tarurun tuluy baralik sewang-sewangan. Atuh Mang Atma ge ari batur geus areuweuh mah ngoloyong ka jero kalawan pantona ditulakan. Tapi harita Atma teu buru-buru ngampih ka kamarna, malah gek diuk dina korsi tuluy ngaroko. Sedeng hate mah tetep ngagermet ka beurit tumeh parena. Opat kotak kakara celetuk. Kakara celetuk leudis harita dihakan ku beurit. Duka teuing pukul sabaraha harita ngan anu jelas mah geus peuting di luar meni geus simpe comrek. Teu kadenge nu batuk-batuk acan. Tong boroning batur tatangana sanajan kula wargana pisan anak pamajikan katut incu Mang Atma geus talibra. Nu kadenge lintang ti sora cihcir di sada pipireun habu. Ciang-ciang jeung cari cangkas baleger geus puguheun bangsa bangkong. Atuh para mitra jeung bancet mah meni recet kawantu sakuriling pasawahan jeung kebon. Pantes rek rea bangkong jeung bancet oge. Sora bangkong catang jeung bangkong belentuk meni atra kang kingkung di sisi walungan. Sabudeurna madhab ngabeleg-beg ka teureuy kumangsana peuting. Teu kadeuleu ngupetkeun curuk-curuk acan. Bentang ting carelak ting kartip samalah ti luhur langit. Aya nu nyirorot bodas majarkeun teh cenah tai bentang. Waktu Mang Atma keur ngajejentul sorangan di tengah imah bari ngelepus udud. Ujug-ujug breh aya urit bodas anu teu kanyahoan ti mana torojoana. Nyampak aya gigireun Mang Atma deukeut suku korsi nu keur didiukan ku maneh. Sedang Mang Atma mah jongjon teu ningalieun kana beurit bodas. Lamun seug aya nu ningalieun kana eta beurit bodas, matak ngarasa aneh kabina-bina. Aya beurit bodas make ngaluarkeun cimata tuluy ngareret ka Mang Atma. Karayap beurit bodas naik kana suku korsi, tapi teu kebat gancang turun deui. Karayap kana kolong korsi terus kaluhur deui ningali ka Mang Atma. Sakiceup beurit bodas ngiles duka ka mana korolosna. Barengan jeung ngilesna beurit bodas di pipireun imah kadenge ku Mang Atma. Sora anjing ngaharengan sigaya jelema. Jegug-jegug anjing ngagogog tuluy ngaharengan. Atuh Mang Atma harita curing hak malah ngorejat nang. Koloyong asup ka kamar. Teu lila kaluar deui bari nyekel bedog di lagar. Mang Atma rarat-reret siga anu curiga yen peuting harita aya bangsat sabab ngadenge anjing ngaharengan. Pojengkang Mang Atma ngalengkah ngadeukeutan panto tuluy noong tina sela-sela panto nu carang. Tapi di luar harita teh teu katingali aya sasaha nu katingali ukur lantera ngagantung dina panyawera. Gilek harita tuluy kaketayapan ka dapur ningali panto dapur geus ditulakan kurancatan. Ngasau heula para wargi sadaya ngasau heula ngasau. Thank you.
para mitra anu mulia. Keur kitu cungungung-cungungung anjing babaung di pongpok imah, sora melebung muraikeun simpena peuting. Uguh we lamun ceuk jelema nu borangan mah moal teu muringkak bulu punuh. Ngarasakeun ulah-ulah ngabretak lumpat, sok komo bari dibarung ku sora manuk legbuk mah. Disada pipireun imah dina tangkal huni. Anubuhan manaat mama kasebut jelema nu teu borangan. Sigana teh jauh kana rasa keueung jeung sieun. Malah nyokot obor anu nangoh pipireun hawu tuluy disegeut. Jerut Mang Atma turun ngalaan tulak panto dapur. Poloyong kaluar bari leungeun kenca nyekelan obor diacungkeun. Leungeun katuhu nyekel bedog di lagar ret kana doma araya opatanana. Koreleng ka pipir tapi di pipir eueuh naon-naon. Geus sidik eueuh naon-naon mah Mang Atma ka jero deui kalawan panto dapur ditulakan saasatan. Kalacat unggah ka imah nempo incuna jeung Nyisarti anakna geus talibra. Red ka kamar manehna katingali Bimur pamajikanana ngarengkol. Gek Mang Apat Mang Atma diuk dina korsi. Kakara gege geus cungungung anjing kadenge babaung deui. Ayeuna mah kadenge diburuan hareup. Ditumuk ku anjing babeulah ti kawetan meni rage. Atuh geus teng timuruna Mang Atma mah peuting harita pasti aya bangsa. Ku dasar kitu pituduheun asa beuki jauh malah aya pikiran rek turun deui kaburuan. Ngan teu kungsi turun kitu sotenan. Lain sieun tapi datang pikageuteun. Sora awewe saleuseurian aya dua tilu urang. Siga nu saruka nakar ting cikikik ting cikikik. Tapi teu puguh kadengena lebah-lebahna. Sakapeung kadenge pipireun dapur sakapeung dipongpok imah. Sakapeung sora ditera di teras. Harita Mang Atma para wargi sadaya. Make rada harita teh. Rungah ringeuh, kaget liwat saking malah ngagerendeng jeroeun dadana. Aya eh. Nasa cenah seseurian meni nyikikik teuing cikeukeuk. Si Sarti kitu gunam. Katingalina mah teu usik-usik si Sarti mah kitu deui indung neungeun gojo di simut. Da sidik waing kadenge sora nu seseurian siga anu kadua atuh tilu urangna. Pirah waya kieu anu nyeutkeun dongeng na radio mah. Lamun sore keneh atawa tibeura ngopercaya we nu teh dongeng na radio. Kitu gerentes hate Mang Atma para wargi. Jep sora nu seseurian heuleut sawatar menit datang sora awewe ngabangingik ceurik bangun ka nyenyerian. Malah disambung ku nu jejeritan Mang Hariwangkeun. Atuh Mang Atma tamah kaget tuluy ngorejat nangtung bari dua kieu. Neges-neges kana datangna sora awewe nu jejeritan. Ing kadenge nu ceurik dibarung ku inghak-inghakan. Sedang anjing babaung asa beuki lamat bata nu kadenge diburuan. Waktosna seep di para mitra. Dugi ka dieu heula nya carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Mangga ulah kirang-kirang nyahapunten para mitra dina seueur kalepatanana. Wilujeng kantun bae permisi.